Bismillah, alhamdulillahilladzi khalaqal insana bizzawjayn. Assalatu wassalamu ala sayyidis thaqalain wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a huda ila yaumiddin. Amma ba'd. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli, fa innahu la yadhhabu laka syai'un. Dia dipayun ya. Ini. Tahan heula ya ya. Fa innahu la yadhhabu laka syai'un. Aqattu lisanal hayati wajabanal aqrabi wa yaddas sariki biqawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ya man allafa baina thalji wan nar, alif baina qulubi ibadikal mu'minin, wa khususan alif baina qulubi ibadik jang andi waneng titing. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayyama minkum was-salihina min 'ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un 'alim. Wa qala an-nabiy alaihi salatu wassalam, rak'atani minal mutazawwiji afdalu min sab'ina rak'atan minal azab. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhun nabiyil karim. Bismillah. Jadi sekar pangiring catur tuturus laku muru gapuraning rahayu banjaran jatining bagja. Alhamdulillah kalimah panying laria kali sumah anu pasolengkrah dina galih lelembutan panundung ujug jeung takabur nusok pagelewet dina labet kalbu panggusir syirik iri dengki jeung kumaki nusok ngadaki dina ati sanubari insani kalayan roja urang sadayana mugi aku ayana pamaosan kalimatul hamdalah nu tinggal iwal setrana jeung sucina hati gesan nampak jorelat hidayah ti Allah ku ngalangkungan barokah mukjizat oge sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nu salasa wiosna akad nikah nu parantos dilaksanakeun ku dua insan hamba Allah. Shalawat kali salam mangrupikeun hiji doa tawis kameunut kadeudeut nu pagih tur maneh ka Gusti junjunan paduka alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katut ka kulawargina ka sahabatna tanpa diskriminasi. Siapapun anu termasuk keluarga Rasul, siapapun anu termasuk sahabat Rasul, mudah-mudahan digolontoran ku rahmat salam Allah subhanahu wa ta'ala. Biarkan tetangga sebelah aya nu menjustifikasi bahwa Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman itu sebagai perampas hak baginda Ali. Tapi keur urang walaupun tetangga sebelah sepertos itu Pak, harapan urang mudah-mudahan salawat salam sampai ke seluruh keluarga Nabi, sahabat Nabi, termasuk harapan limpahna dugi ka urang sadayana. Amin. Hadratus Syekh Al-Mukarram wal Muhtaram, pangresa kesepuhan sesepuh di makom Al-Mukarramun wal Muhtaramun para alimul ulama,
para kiai, para asatidz teristimewa pangarsa Kang Ajengan Sulama mung pangling nemete ika punggur menuju di pondok sepertos Roma Irama gitu bercambang godengan ini mek cetai asa tambih muda dekat teguh karsana Kang Ajengan wilujeng pangarsa Kang Ajengan malih para asatidz, para kiai sok sanaos panginten kurun di pasantren mah bisa pengkeureun simkuring seueur katinggal rai-rai simkuring panginten dina yuswa tapi insyaallah dina ilmu sareng amal itu jauh sekian derajat meninggalkan simkuring numuri pantes simkuring kamu dugikeun salam kahormatan ka anjeunna pangarsa Sohibul Walimah pangarsa Kang Aceh Jaler Bojo wa khususil khusus dua insan hamba Allah pangarsa Yang Andi Jaler Bojona Nititi bapak-bapak ibu-ibu hadirin ikhwan piti tekakandun pangarsa Sohibul Taksimil Auqat pembagi waktu penjajah acara luparantos maparin kesempatan waktos kalau mengisi acara pengajian dalam rangka tasyakur walimatul arus walimatul nikah sekaligus tadi dalam rangka temu kangen para alumnus Pondok Pesantren Hidayatul Ulum hari ini dia seueur katingal di kusimkuring Bapak Ibu hadirin rahimakumullah dina sateu acan jisimkuring ngalajengkeun kai jisimkuring ngadugikeun heula salam silaturahim kasadana ikhwan fiddin ikhwan fillah terutami anu rawuh di ieu makom punten ieu teh rada murilit tah da saking betah kapunten wiresor sepuh teh Kang Ajengan jang aya naon teh Pak hirup mah ketimbang leweh mending waleh cenah kumaha maksudna ya pami kursi kirang naon tah nu kirang payun kan we cenah kitu ketimbang leweh mending naon waleh gitu si ujang ge jang andi mending waleh we jang nah panggil ujangnya salam silaturahim kasadayana seiring doa dan harapan moga-moga Allah Subhanahu wa taala lewat pertemuan ini Allah Subhanahu wa taala memberikan naun anu pantas dijanjikeun ku Allah melalui sabda junjunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terutami suasana ayeuna sok sanes parantos 2 minggu masih dalam suasana hari raya Idul Fitri simkuring ngadugikeun selamat taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum wa antum fi kulli amin fi khair semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menerima seluruh amal ibadah urang rangkaian ibadah bulan Ramadan ibadah saum salat sunat tarawih yang diakhiri dengan zakat fitrah Idul Fitri diiringi dengan gema takbir anu diaoskeun sing dijadikeun amal pengabdian urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala wa antum fi kulli amin fi khairin sadayana sepanjang tahun yang lalu sareng tahun anu bade dilalui fi khair aya tidak kasaya numutkeun Allah Subhanahu wa taala salajengna nomor kadua hapunten kasuhun hapunten terutami ka pangarsa Kang Ajengan ka pangarsa sepuh simkuring panginten ieu mah nu utami silaturahim sanes bade memberikan ceramah tausiah keagamaan bagi tinggal ku simkuring di seueur al mukarramun para kiai anu langkung layak memberikan tausiah memberikan ceramah tapi nu utami adalah silaturahim mung panginten oleh silaturahim insyaallah sakalimah dua kalimah wireh ieu sasauran di panganten baru mudah-mudahan pesan-pesan Allah tiasa kadugikeun kalian manfaat kanggo hidup oge kanggo sadayana Bapak Ibu hadirin rahimakumullah urang langsung bela supados henteu wengi teuing hawatos si ujang katingali parantos abot socanaya kieu jang bager gasep si Neng si Gelis anu masih anu aya di bumi di kamar menuju istirahat dan langsung
Pertikahan itu adalah merupakan sebuah ritual anu sifatna sakral. Hartosna pertikahan itu adalah merupakan sebuah upacara keagamaan anu sifatna suci. Itu pertikahan. Nah, kulantaran pertikahan itu adalah merupakan sebuah upacara ritual, upacara keagamaan anu sifatna suci, maka tujuan inti daripada pertikahan itu adalah ibadah. Goyahna puncakna adalah mardotillah. Itu nikah dilaksanakan adalah ibadah. Goyahnya puncak tujuannya adalah mardotillah, koyong kenging ridho Allah Subhanahu wa taala. Itu pertikahan. Kulantaran pertikahan itu adalah merupakan ritual anu sifatna sakral, upacara keagamaan anu sifatna suci, supaya nilai ibadahna dipasikeun ku Allah, barokahna dalam bentuk sakinah mawaddah warahmah dipasikeun ku Allah. Aya patrupi anu kedah dicepeng ku hidup yang opat kunci dasar anu kedah dicepeng ku hidup duaan kantos ku urang sadayana. Mana anu opat eta? Nah, kahiji minallah, dan apa? Kadua alallah, katilu ilallah, kaopat billah. Ieu kunci dasar sukses pikeun ngabangun rumah tangga. Jadi nilai ibadah kalian dipasikeun barokahna ku Allah dalam bentuk sakinah mawaddah warahmah minallah alallah ilallah billah. Bahkan kita sanes dina persoalan rumah tangga unggul, Pak, termasuk dalam rangka menata seluruh aktivitas kehidupan. Lamun hoyong dipasikeun nilai ibadahna ku Allah, dipasikeun barokahna ku Allah, kunci dasar suksesnya adalah nopat ieu binallah alallah ilallah billah. Naon sih yang dimaksud ku minallah? Yang dimaksud dengan minallah kaset bagir gelis pepeujeuh lengkah hidup, ngayunkeun melangkahkan kaki karena tempat akad ijab kubul akad tikah kahade dina manah urang nu kedah langkung ti payung ngagoler teh sing boga rasa ieu pertikahan teh parentah anu sumpingna ti Allah. Ini adalah merupakan aman anu sumpingna ti Allah. Minallah, boga rasa dipiwarang ku Allah. Eta heula. Ieu sanes dina nikah ngumpul ya. Sanes dina rumah tangga ngumpul. Termasuk dalam rangka menata seluruh aktivitas kehidupan. Dalam rangka menata kehidupan ekonomi. Ekonomi harus diawali dengan minallah. Melaksanakan kehidupan sosial budaya itu pun harus didasari dengan minallah. Termasuk dalam rangka menata kehidupan bermasyarakat diawali dengan minallah. Punten, bala sekalipun berpolitik, partainya apapun, lamun hayang dibikin nilai ibadahnya berpolitik lewat partai manapun silahkan, tapi yang utama, pertama dan yang paling utama harus didasari dengan minallah. Sing boga rasa di orang Allah. Seorang pedagang mau melaksanakan dagangnya harus diawali dengan ini adalah perintah Allah. Urang kudu kasab ngan sirot teu dipasikeun ku Allah adalah dagang. Seorang petani sebelum melaksanakan kerja tanina awali dengan rasa, ya Allah, ya abdi ngalaksanakeun damel tani, luka serang, luka sawah, luka kebon, dipiwarang ku Gusti abdi kedah kasab, abdi kedah usaha, ngan sirot teu dipasikeun ku Gusti ka abdi adalah bertani. Pejabat pegawai negeri, seorang pengajar, seorang guru, seorang kiai, itu sadaya dasar paling pertama dan utama adalah minallah, gaduh rasa ieu diparentah ku Gusti. Aya para ibu daya, ibu badena ros ka ibu heula ke ka bapak.
dupi ibu kapungkur satu acan ditikah ku caroge bade di akadang cik nu ngagoler dina manah ibu nah minallah nah atana tilu yang koyot dina kolorna ayo nu mana bu nah minallah nah atana tilu yang koyot dina kolorna ya dua dana tangring dan jujur banana sapunina fal jamu aulak bapak kapungkur bapak pada nikah ya minallah nah tapi yang koyok yang karuk dina anrok ada dua anak ngana tadi jangkenya selaras nama hal-hal anu sanes termasuk anu ngarengko dina kolor nu ngaringkuk dina anrok kasadena eta mah teu niatan oge bakal kasampun ieu tapi yang paling penting damel urang jadi ibadah sehingga nu merasa dari orang ku Allah soal eta mah faedah teu niatan ge kasampur ieu sapertos urang nu bade ngaranget geuning kana jenengan lungsur kaserang kana niatna kudu niatna bersihan sawah supaya pane tumbuh subur panenna subur di perjalanan urang keur ngaramet aya belut tewas di perjalanan urang keur ngaramet aya genot salah ngan kahade ulah turun ka sawah aya genot jeung belut hayo hendak belok jeung belut anu naonna bersihan teu demikian pula urang dina ibadah kudu rasa dipi orang heula ku Allah persoalan dagang ke menang untuk asal jalankeun urang dagangna usahana dengan baik maka insya Allah dunia na dipasihkeun ku Allah akhirat na dipasihkeun ku Allah termasuk dalam rumah tangga aja sehingga urang rasa dipi orang ku Allah persoalan anu eta mah belut ujang eta mah mangga persoalan faedah eta mah genot bakal kapenakih mangga faedah eta nabina isu anu faedah mah anu teu maksud ngaramet oge ka sawah ketika aya belutan bakal beunang tapi kan tubuh saya mah itu penting soal nu kitu teh niatan ibadah ge bahkan kucing leuwih ti heula payuna teh digang tapi jadi ibadah itu jadi ibadah tetapi minallah pas ulah panjang tinggal hiji minallah kedua Allah apa sih yang dimaksud dengan Allah nu dimaksud ku Allah teu cukup hate boga rasa dipiwaran ku Allah unggul tapi lengkahna urang dohir batin harus berjalan di atas rel Allah harus berjalan di atas rel Allah kalau berbicara tentang rel Allah rel kanan Al-Quran rel kiri As-Sunnah ditataban ku ijma dipaseur ku kias eta nu dijieun jalan pilempangan urang hirup teu cukup boga rasa dipiwaran ku Allah unggul nikah teh lamun yang dibikin nilai ibadahna kedua harus hadir Allah ngalengkah dina jalur rel Gusti rel kanan Al-Quran rel kiri As-Sunnah ditataban ku ijma dipaseur ku kias keun we batur mah teu make ijma jeung kias Quran Sunnah ulah ulama disiapakan ku batur urang mah da nuturkeun ulama we bukan ulama. Jadi Al-Quran Sunnah jeung ijma kias nuturkeun kana penjelasan sakaun ditafsirkeun ku para ulama disampaikan ku para kiai disampaikan ku para dai eta insyaallah rasa dipiwarangna ku Allah aya dina mana lengkah dohir batin ngalengkah dina jalur Allah maka insya Allah nilai ibadah dipasihkeun rumah tanggana sakinah mawaddah warahmah bahagia bukan hanya di mulut saja. Ayo Pak. Insya Allah itu janji Allah seueur. Kapan dina surat ayat nu sanes. Hari ngalengkah dina rel Allah. Katakanlah takwa pegeus lah gitu sanes. Ayo takwa kapan seueur janji Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib.
Bahkan dina sanes ayat sami sedia Allah. Bapak Ibu sadayana hujan kaset gelis asal ngalengkah di jalur Allah bakal dijamin ku Allah. Tapi sawangsuna Bapak Ibu sadayana lamun urang ngalengkah sanajan rasa dipiorang ku Allah tapi lengkahnan teu ngalengkah dina jalur rel Allah, nilai ibadahna moal dipasihkeun ku Allah, barokahna moal dipasihkeun ku Allah moal urang gali we sos simkuring meunang Al-Qur'an surah Toha ayat 124 kieu jang surah Allah nah dia masuk simkuring tuturkeun besadana Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahsuruhu yaumal qiyamati a'ma qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadzalik ataska ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yauma tunsa. Lamun urang teu ngalengkah dina jalur Allah, berpaling tina hukum Allah, ieu eta ayat ieu. Urang simkuring ngaos mungkin pada nyorogkeun ka para kiai mah di dieu. Sareng Allah wa man a'rada an zikri. Kalimat nu pangpayuna di aos dina ayat eta adalah kalimat man. Ari kalimat man upami saru ahli bahasa itu termasuk kalimat min siyagil umum bilafdin wahidin ala sabil sawa. Itu kalimat man. Upami saru pangarsa kang ajengan sulama wa man wa ma wa al tusawi ma dzukir wa hakadza du inda tayyin suhir. Itu kalimat man urang buka heula saros kahartos. Kulantaran kitu man itu termasuk kalimat umum, dianggap berbicara mufrad biasa, satu orang, individu biasa. Dianggap berbicara tasniyah biasa, berbicara jamak biasa, mudzakkar muannas biasa. Bahkan disuruh sihuna mukarram diawi pariman, najan orang-orang gogodongan tek-tek bengek pelang tagap pais lagi di ajiran bisa diasupkeun kana kalimat man. Nah, kulantaran kalimat man itu seperti itu, maka hartosan orang kieu waman kaiji waman sahabat jelemana individu perorangan. Kedua, waman sahabat jelemana sebuah keluarga yang terdiri dari suami dan istri. Ketiga, waman sahabat jelemana kelompok masyarakat sa-RT. Lebih besar lagi man masyarakat sa desa. Lebih besar lagi masyarakat sa kacamatan. Man masyarakat sa kabupaten, man masyarakat sa provinsi, man jelema sa negara, bahkan man manusia nu aya di satungkep ning langit di satangkarak ning jagat kangaranan manusia. Nah, kitu ngartosanana. Lalu manusia anu kumaha? Sar Allah a'rada an dzikri, anu berpaling tina dzikri. Urang bertanya, apa ini maksud dzikri? Yang dimaksud dengan dzikri seueur penafsiran ulama. Urang kata nu mereka pernah kesimpulan. Hiji, aya ulama ahli tafsir mengantrikan dzikri itu adalah teguranku. Itu pertama. Yang kedua, dzikri itu adalah salat. Sedangkan makna dzikri anu katilu adalah mengingat Allah. Dzikir eling ka Allah. Nu kaopat adalah Al-Quran, kalimah hukum-hukum Allah, awamir wan nawahi, itu kasut kana dzikri. Nomor kagenap, dzikri itu adalah ilmu. Nomor ke-7, Lauhil Mahfuz, itu mana dzikri nu mereka pernah.
Suribu teh gening seueur-seueur teh mana dikrik deh seueur ibu pak bingung teu kedah bingung urang gaduh kaedah pal jam'u aula merangkum semua itu adalah lebih utama bisa gitu bade nganyanak hartos nu kahiji mangga nu kadua katilu nu katujuh mangga kan urang mah urang anu sadayana urang seser hiji-hiji saur Allah wa man a'rada an dzikri sahaja anu ngabalir tina panggeung kami upami dzikri dalam arti teguran ku kata Allah digeingkeun ku Allah eta jelema malaweung we ditegur ku Allah jalma noyot dina dosa padahal teguran Allah datang baik teguran Allah nu bersifat Qur'aniyah atau nabi teguran Allah nu bersifat kauniyah panggeung Allah aya dua Pak pertama teguran Qur'aniyah nyata panggeung Allah nu aya dina Al-Qur'an banyak sekali terdapat firman Allah yang mengingatkan kita di antawisna dina surah Bani Israil dina surah An-Nisa oge aya bahkan dina ayat surat nu sanes aya di antawisna surah wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana wa bidil qurba wal yatama wal masakin wal jari bil qurba wal jaril junubi was sahibi bil janbi wa ibnis sabil wa ma malakat aymanukum al ayat wa budu kudu bertauhid amjad insyaallah kemudian wala tusyriku sekali-kali kalian jangan menyekutukan Allah dengan apapun tapi digeingkeun kitu manusia masih keneh aya we nu gugurayang leres aya keneh gugurayang aya usaha hayang lancar lain deus mentah ka Allah bari ningkatkeun ikhtiar kalah kahayo datang keneh ka dukun lintuh panyakit matuh aya nu kitu aya dina ayat anu lain digeingkeun wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba Allah ngahalalkan transaksi jual beli syar'i tapi Allah ngaharamkeun kana riba salah sarios riba teh urang singkatkeun we aya riba teh transaksi anu teu syar'i lah gitu transaksi anu teu syar'i sebagaimana yang diatur dalam soal fikih urang contohan di antawisna usaha anu teu syar'i teh nganyuk duit bayar duit bade naros sumping teu ka dieu anu sok sumping nawarkeun jasa pinjaman uang harian aya teu aya naon ngaran nu kitu renten bank emok tapi sudah tepi ka gunung Bangkong mah wios urang terangkan wios tah eta teh riba renten eta teh kade tidak syar'i teh macam lagu Indonesia aya sugan heueuh baca bela Pancasila nanti kadereun sila pertama ketuhanan yang maha esa banyak ketuhanan yang maha esa ngalanggar hukum Allah di ditu aya nu naon anu ngajawab da butuh ajengan apakah jelema anu teu butuh ku duit kabeh butuh silahkan cari rezeki wabtagu min fadillah pangtasru fil ardi wabtagu silahkan tapi kahade urang ulah mopohokeun aturan Allah jadi handphone itu adalah riba bank emok itu adalah riba diterangkan ku ajengan setempat bisi ngabageundan wih mau balik yo mana bios terangkan bios digaingkan ku Allah wa ahallallahul bai'a wa harramar riba Allah ngahalalkeun jual beli transaksi syar'i sewa menyewa pinjam meminjam atau apapun gadai menggadai asal transaksinya syar'i silahkan Allah tidak melarang kenapa wa harrama riba tapi Allah mengharamkan kana riba termasuk kana renten digeingkeun ku ayat eta diterangkeun ku ajengan da eta ieu ngajawabna teh lah
ajengan usil cenah eta mah ajengan huras telang beuheung cenah eta mah nyindiran we pagawean teh cenah ngaji teh Masya Allah masyarakat anu itu ketika diterangkan disampaikan ayat Allah kemudian berkomentar sebagai menunjukkan sebagai penolakan begitu adalah ikrodon antikri ngabayar tina pangling kami. Hello araya benar harus nupi di dia ya petani itu ayah petani gaang di dia kuningan petani gaang teh kieu isuk-isuk mangul pacul mangul lenjog mangul koreng nu ka leuweung ka rumah nu ka sawah ka kebon mun ka sawah jruk turun ka sawah maju tongoy ngandang batu di tampolan aya kitu aya mun ka kebon ngalencog galir batu di tugaran aya kitu aya tah nu kitu teh petani gaang diterangkeun ku Kang Ajengan Sulama man ghayyara manarul ardi qadra sibrin sayutawakuna bihi yaumal qiyamah sajalma nu ngageserkeun wates tanah batu sajengkal komo sadepa komo sameter komo lebih banyak sayutawakuna bihi yaumal qiyamah sakedeung di dina poe kiamat bakal dikongkorongan beureumna ku taneuh sajengkal ngan 7 lapis sia terus aya kata petani gaang terus mudah-mudahan ku pengajian ieu sing calalakeun jadi naonana gaangna amin mudah-mudahan ku pengajian ieu nu ngaranyok lenten sing areling amin bahaya Syekh Ali Sandi punten beliau seorang sufi ajeuna nyaurkeun kieu ya sajama anu sepanjang malamna sepanjang umurna waktu peuting kudang peuting sholat malam berangna jihad berjuang sosial kemasyarakatan dilaksanakan tapi aya sehelai benang kain anu ladang haram satu biji nasi ladang haram termasuk rempeng termasuk korupsi koropak masjid kasuk ladang nampolan galang batur kasuk ari nganyuk mah daek tapi jarang bayar sok anu nganyuk ka warung hese bayar kasuk eta kemikeun ka poho dianggap halal we baka annamal hamam alladzi raqada ala baydin pasidin laksana burung merpati yang mengerami telur busuk seperti ayam seperti yapati anu nyeleung-leuman lauk kacing ek naros Bapak Ibu lamun japati atawa hayam jileung-leuman nu cacing calang sabulan megar moal bisa kedeung 10 bulan megar moal 10 tahun megar moal justru semakin lama dikerami disileung-leuman semakin busuk semakin bau demikian pula urang ibadah terus ke Allah tapi aya ladang haram maka seperti japati nu jileung-leuman nu cacing calang dina hartos moal nganetas moal ngalahirkeun pahala. Ya. Terlalu. Nah itu, demi Allah, kehadiran Allah. Termasuk kedah nangok hukum Allah, ulah ngabalir di hukum Allah, kasuk di rumah tangga. Ya. Sak lamun bener hayang meraih menggapai sakinah mawaddah warahmah sejati minallahna tadi pertama. Kedua, lengkah kurang zahir batin kudu ngalengkah dina ketentuan Allah Subhanahu ta'ala. Tapi lamun manusia berpaling bae ngabalieur bae tina panggeing Allah. Insyaallah akibatna ayat eta keneh fa innalahu ma'isyatan dhanka akibatna keur zaman ngabalieur tina panggeing Allah jauh dina hukum Allah fa inna lahu ma'isyatan dhanka kerjama anu kitu bakal diberi kehidupan anu rupa hatena sumpah pikiranana netes semplek ninja bahkan sekalipun fasilitas cukup menunjang
tapi moal aya kebahagiaan lamun ngabalieur tina panggeuing Gusti eta panggeuing bersifat Qur'aniyah. Kadua aya panggeuing bersifat naon kauniyah, panggeuing Allah anu bukti ternyata kaidrok kuhisi kapanggih ku panca indra. Malah lamun cek santri maka kumpul kabaju ku hulu kata jong ku cokor kasengol ku bohol kadepak ku awak. Itu naon panggeuing Allah nu bersifat kauniyah. Sanes dicontohan contohna faku sapertos kieu urang macan terjadi di lembur urang we tahun 2004 duduk tsunami Aceh, sekian ratus ribu korban, pesawat terbang jatuh, kapal cai kebakaran di luhur naon cai, semburan lumpur panas Sidoarjo. Tapi belum selesai persoalan dedeh. Kemudian gunung meletus, berbagai musibah bencana terjadi, bahkan anu paling menggegerkan dunia wabah nu ayeuna COVID-19, COVID-19 virus corona. Itu adalah tadi ulangan syukur aduh Allah keur urang sebagai umat muslimin anu diberi akal pemikiran, diberi keimanan, harus pandai-pandai mengambil hikmah dari yang terjadi. Wisin kuring di kota kira-kira 3 minggu sebelum Ramadan diundang ke Pak Wali Kota, kemudian berkumpul dengan seluruh tokoh agama, ketua-ketua organisasi keagamaan di unsur Majelis Ulama, kemudian di pejabat pemerintahnya, di Kapolres, di Kodim, kemudian ketua DPR, membahas tentang corona. Karena ada kebijakan dari pusat, kalau COVID-19 ini tidak menurun, maka ada kebijakan PSBB atau lockdown. Salah satunya akan diambil yang mana? Bahkan kan digunakan umpat nanti nyerempet ke masjid. Masjid loba anu dikumaha. Masjid Agung ada rencana di Gembok. Betul. Tapi yang namanya Tasik tidak bisa begitu saja di Tasik. Nah, bermusyawarah, para kiai ada, para ulama ada, simkuring pengen di pengker ngamukeun pasadayana. Akhirnya dua kubu, jadi dua kubu yang pro setuju itu ditutup Masjid Agung 2 Jumat. Ada yang tidak setuju, semuanya punya dalil. Yang satu diamati terus disikapi, simkuring ikut sasahuran. Gini aja dah Pak, setelah menyimak dan memperhatikan, ini terjadi 2 kubu, 2 pihak yang setuju ditutup dan tidak setuju ditutup. Bagaimana begini saja? Karena ada kaidah idza ta'arud dalilani fal jamu aula. Apabila paradoks 2 dalil dalam satu masalah, maka menjangkau mengkolaborasi 2 dalil itu adalah lebih utama. Artinya ini harus ada pembahasan khusus agar jalur tengah yang diambil. Hanya sekedar analogi saja dan sekedar ilustrasi analogi kieu teh atuh ulah ditutup jeung ulah nganggo bahasa dibebankeun. Tapi Jumaah di Masjid Agung ditertibkeun. Bukan menggunakan kalimat bubar, tapi diatur. Ini kesannya tidak terlalu begitu frontal terhadap masjid. Dan yang menolak untuk ada kebijakan seperti itu juga harus berpikir ulang, karena keselamatan kesehatan juga harus diperhatikan. Dan kepada Pak Wali Kota saya mohon himbauannya harus seimbang antara aspek medikal dan aspek spiritual. Anu salami ieu mah lebih gencar teh aspek medikal unggul. Nars kota. Dugikeun ka Satpol PP nguriling di kota. Awas anu berkerumun di anu. Sedangkan otak kirina kurang dieusian. Aspek spiritualnya kurang dieusian, bahkan masjid dijauhi. Bakal menimbulkan akibat kepanikan dan ketakutan yang berlebih. Tapi tolong Pak Wali harus seimbang, memperhatikan aspek medikal dan aspek spiritual.
Karena kita umat muslimin yang berhaluan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, bukan Jabariyah yang hanya bersandar kepada Allah mengabaikan ikhtiar. Itu bukan kita. Kita bukan itu. Tapi bukan juga Qadariyah yang hanya bersandar kepada aspek adat dan syariat lalu mengabaikan hakikat Allah Subhanahu wa taala. Kita gabung saja antara syariat dan hakikat. Aspek medikalnya harus diperhatikan, standar protokol kesehatan juga harus diperhatikan, aspek spiritual masyarakat diimbau supaya lebih mendekat ke Allah Subhanahu wa taala. Karena sudah maka kalimatnya tidak menggunakan dibubarkan atau diberhentikan, tapi ditertibkan. Tinggal harus memenuhi protokol kesehatan, standar kesehatan harus diperhatikan. Ada apa? Dicarangkeun biasanya, kemudian di pintu-pintu disayogikan sanitizer, kemudian disinfektan, itu dilengkapi, bahkan pengontrol suhu, itu saja. Dalam untuk itu cara, kayak kesana pemerintah menutup dan menghalangi ibadah. Nah gitu, seperti itu kesana. Atau masyarakat Selonongboy tidak mengindahkan itu, nantinya masyarakat Indonesia atau kota Tasikmalaya dituduh sebagai masyarakat yang tidak disiplin. Kita adalah umat muslimin yang berhaluan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, menghormati syariat dan menghormati hakikat. Diatur dan diperhatikan oleh masyarakat, tapi hati juga harus tetap mendekat kepada yang kuasa, Allah Subhanahu. Tingkatkan ibadah. Jadi surah Rum di ayat 40 ini kapan? Dhaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dal ladzi 'amilu la'allahum yarji'un. Dhaharul fasadu fil barri wal bahri, nemratna karuksakan di daratan dan di lautan. Bima kasabat aydin nas, itulah akibat perbuatan manusia. Akibat perbuatan manusia kumah bentuknya kembali karena awal surah Al-Baqarah ketika nyarioskan orang munafik, wa idza qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun, di mana diceritakan ke orang-orang munafik, la tufsidu fil ardi, kalian jangan membuat kerusakan di permukaan bumi. Dengan apa? Di dalam tafsirnya bil kufri wasyirki wal ma'asi wal munkar. Ulah yang kerusakan ku kuburan, ulah yang kerusakan ku kamusyrikan, ku perbuatan dosa dan maksiat munkarat. Jadi kufur, musyrik, maksiat yang munkarat itu adalah faktor penyebab yang akan menimbulkan kerusakan di permukaan bumi. Nanti sadar. Malah orang munafik pada diinginkan gitu teh qalu innama nahnu muslihun. Kami tidak membuat kerusakan di permukaan bumi, justru kami membangun infrastruktur, membangun ekonomi, membangun sana sini. Tapi moralitas akidah rusak, itu disadari, itu halan batak menimbulkan kerusakan. Kayak ini, geus loba anu ngahina agama, geus loba anu ngahina Rasul. Kafir mah geus puguh kitu pagaweanana, ieu umat muslimin pikiluan ngahina agama. Bersendiri deh. Digaingkan ku ayat Qur'aniyah geus teu ngeuh, maka digaingkan ku kenyataan virus corona mengancam dan sangat menakutkan. Dari segitu panggilin dari Allah. Tujuan naon Allah panggil itu liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu, merengasaan Allah tekan akibat dilakukan ke manusia karena saat teh corona teh. Dengan urusannya ada lain, mereka saat akhirnya naon, tujuan akhirnya naon, la'allahum yarji'un, supaya manusia kembali kepada kebenaran, manusia kembali kepada agama Allah yang sudah dihinakan dan dilecehkan. Manusia lebih bangga berbicara rohyu ketimbang wahyu, manusia lebih bangga berbicara konsep kebijian kujelema ketimbang konsep Allah menciptakan alam semesta. Itu maka di surah An-Nisa pala laur kan
innalladzina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zdadu kufra lam yakunillahu liyaghfir lahum wa la liyahdiyahum sabila basyiril munafiqina bi anna lahum adzaban alim ilma ayeuna tiba layak innalladzina amanu sanya jamanu iman kana hiji hukum ari pokok kandungan ayat eta teh innalladzina amanu iman kana Nabi Musa summa kafaru ketika Nabi Musa munajat ke Allah di Gunung Turisina selama 40 hari Nabi Musa nugaskeun ka saderek Nabi Harun kanggo ngabina masyarakat datang Musa samiri nyieun anak sapi tina emas di berafiliasi jeung iblis jeung setan di hariwasan Musa samiri lamun dia patung anak sapi dijieun tina emas yang bisa ngomong tuh tapak telapak bibir wawalkeun bisa ngomong kayaknya dilaksanakan dibawa ke tengah masyarakat kaum Nabi Musa pada Israel. Nah, Tuhan kalian yang sebenarnya ini bukan Tuhan yang dibicarakan oleh Musa. Tidak ada. Ini Tuhan sebenarnya. Silakan Anda mau bertanya apa. Ini akan bisa menjawab. Menjawab tapi ngabuktikan manfaat yang ada pada. Summa kafaru kufur lidah. Benar-benar. Summa kafaru. Ngan Nabi Musa mulih marah. Summa amanu ariman deui. Ariman deui. Itu asal tujuan ayat ya. Nah seterusnya cek Nabi Musa kelak nanti sepenggalanku ada lagi nabi, ada lagi rasul di antaranya Nabi Isa, Nabi Muhammad dan seterusnya. Nabi Muhammad SAW. Sumping Nabi Isa. Padahal itu ditunjukkan di Taurat jenis. Beriman kasaha. Ka Nabi Musa upami Bani Israil. Upami orang Nasrani ditunjukkan di akhir zaman di Injil ayat Nabi Muhammad sumping Nabi Muhammad summa kafaru teu iman. Nah ketika ada yang konsisten menerangkan itu summa zdadu kufra jadi tambah kekufuran keheul kana naon kana sumping na rasul bami ayeuna mah kieu kan ayeuna berlaku ayat eta berlaku berlakuna kieu jadi hukum agama secara saeuteuna diterima iji anjeun qabul. Soal amal mah kumaha kemampuan jeung kesempatan kan gitu sanes. Tapi soal ijian jeung qabul mah maripat jeung tasdik itu mutlak. Supaya jadi syahadat munjina teh. Tapi dina buktosna innalladzina amanu sengaja amanu iman kana hukum ieu mah diimani. Komo ayat piuntungeun mah Kang. Gitu. Tapi dihadapkan kana hukum anu sejen. Summa kafaru ingkar dan soalnya lah temuntung komo Korea datang kada hukum anu sejen wah summa manu nah ieu macam aya piuntungan iman datang dia kada dihadapkan kana hukum lain summa kafaru kufur deui urang rela contohna lamun kana hukum Islam tentang haji mah ini ibadah haji adalah rukun Islam ayo masyarakat Indonesia, Muslim Indonesia, ayo, nu mampu laksanakan haji. Dibuatlah regulasi sistem. Jadi di tahun 2007, kumaha aya dana talang dibukakeun segala rupa dana talang. Ngartos enggak? Karena anu ngaraon teh latar ibadah haji digemorkeun eta mah. Dugikeun ka ayeuna numpuk. Seueur anu menunggu kedatangan kapan saya pergi haji. Simkuring ngedaftarkeun pun anak opat tahun 2014. Ditaros teh kira-kira tuh berangkatkeun pun anak ini opat. Tahun 2014 diketik heula di internet. Tahun 2020 dah kan cetak haji. Jadi berarti menunggunya sabaraha tahun? Eta duit bisa urang 25 juta. Ngabrek di mana? Di mana? Keuntungan anak ke mana eta? Karena sudah digambarkan ini adalah syariat Islam. Amanuk tah. Tapi aya we nu mabok, anu maling. As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba. Melanggar HAM. Cuma kapal teh pegang. Kasihkeun cuma kapal teh.
datang deui usum zakat jeung usum naon tak kurban anu deui sama aya naon kayak keuntungan aya tadi tapi dihadapkan karena hukum jinayat muamalat ini adalah bukan negara Islam ini bukan Arab semacam hari teman aya jam anu konsisten ngadakwahkeun hayu urang laksanakeun hukum Allah Al-Quran jeung sunnah sebagai dasar hukumna karena tuturkeun naonana penjelasan para ulama sanes anu tercantum dina kitab-kitab fikih kumaha ngobrolna lain Arab lain negara Islam lain bahkan ketika konsisten menyuarakan itu dituduh sebagai radikalis teroris teras nandingan jadi anu teu naon tah anu teu toleran eta teh sumas dadu kufro teh kan sumas dadu kufro teu tambah-tambah kekufuranana kumaha anu kitu lam yakunillahu liyaghfira lahum wa lahum sabila nu kitu moal meunang pangampura ti Allah lamun teu tobat gitu tos jadi Bapak sadayana teguran Allah bakal sumpi bencana malapetaka eta teguran Allah tos eta upami dikri dalam arti naon panggring Allah kadua dikri teh salat wa man a'rada an dikri saja manu ngabaikeun salat lah salat kalawora boro-boro anu sunat nu wajib geus wani ningalkeun ayeuna mah rame keneh parapatan ketimbang madrasah rame keneh jembatan ketimbang naon mushola masjid atau keneh KMG eleh eta mah ulah komo jeung pasar malah parapatan jalan rame digandu batur memacaya sih balak genep eta teh iqradon an dzikri dalam arti salat naon akibat lamun manusia geus ngalakonan salat fa innalahu ma'isyatan dhanka rupak hirupna akibatna urang tarik kesimpulan we ujar pami hayong lapang dada lapang mana hirup urang hampang dijamin ditanggung jawab ku Allah ulah ngabalieur tina pangging Allah ulah ngalawara kana salat kata akibat pageuna katilu dikrite eling Allah wa man a'rada an dzikri saja manu ngabalieur tina eling ka kami cek Allah lamena baseuh teh lain ku kalimat Allah tapi baseuh teh ngomongkeun dunya nu jadi bahasa teh duit terus gitu terus jadi bahasa teh eta we dunya sawah lega kebon lega imah gedong simbrong kendaraan roda 2 roda 4 boga keur usaha ngomongkeun duit keur salat ge inget kana naon itu duit para lain saya duit palai mukut marmot nah jadi ketika lisan orang kering ku kalimat Allah tapi baseuh ku omongan-omongan hal dunia demikian pula hatena nu dina hate teh eta we dunia agyar jeung akwan sementara Allah anu boga jin jeung Allah anu boga cipta Allah anu boga bere ka urang ka makhlukna tidak terlintas dina hatena katutupan ku kalangkang-kalangkang dunia nu narapal dina hate cek Allah fa inna lahu ma'isyatan dhanka rupa ya manu hatena kitu jeung labena kitu bisa kitu ujan rumah tangga supaya hirup kurang lapang sing sering dikir Allah zikrullah eta lah dikir Allah maka pandina ayat sanes ala bizikrillahi tatmainnul qulub ingatlah dengan berzikir kepada Allah akan membuat hati menjadi tenang insyaallah minimal lah tiap pada salat fardu ngaos tasbih tahmid takbir sareng tahlil subhanallah alhamdulillah la ilaha Allahu akbar la ilaha illallah bakal tenang bah insyaallah tim kuring terinspirasi ku ayat nu nembe ngadamel-ngadem ka hiji ayat sanes dinadom ge
bahwa lamun urang eling ka Allah, hati urang senantiasa beserta Allah, bakal tenang jiwa. Serius jadi di medios, ngehibur panganten sakalian. Tapi lagamna dongna benten ieu Bapak. Kieu jang. Bila Allah di hatiku, hati rasa syahdu, satu hari tanpa Allah, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua berdasarkan iman, tetapi hatiku malu untuk menyatakannya. Bila Allah di hatiku, hati rasa syahdu, satu hari tanpa Allah, hati rasa beku. Jembling araya cek si ibu di pojok ajengan bisa rep nanduk alam ayat. Bila doaku terbalas, oh bahagia sekali. Tapi bila tak terbalas, ku tak sakit hati, namun bahagia hatiku, karena Allah bersamaku. Araya ulang lagu teh hoyong we ka anak baturkeun wae. Cik coba sakali-kali makasahakeun ka Allah. Dia ya Allah ya Rabb. Nah itu dikir kebiasaan nomor kaopat Al-Quran. Dikir itu adalah Al-Quran. Kalimat adalah hukum-hukum Allah. Nah, lamun dikir dalam arti Al-Quran dan hukum Allah, undang-undang Allah, maka ngahartosan lagi wa man a'rada an dzikri, saja manu ngabalir tina Al-Quran, ngabalir tina undang-undang Allah, si Al-Quran dijabarkan ku para ulama, dikesampingkan, diabaikan, bahkan dilecehkan, maka fa inna lahu ma'isyatan dongka, buahna bakal rupa. Apakah individu atau keluarga atau masyarakat, termasuk bangsa di sebuah negara, namun geus ngabalir tina hukum-hukum Allah, dongka rupa. Matakulah kaget. Urang teh negara bagaikan jamrud di Kalustiwa, negara yang sangat subur, sangat kaya Indonesia. Sakedik kurang ngalakon nuju di Madinah simkuring, di Mekah wangkin hajian terus umrohan. Haji Acep almarhum sasahuran nuju di Nabis bade ziarah-ziarah. Kang, ningali trotoar jalan aneh kalau di Arab teh tandus cenah sanuhna. Tapi ya bunga trotoar begitu hebat, bunga trotoar di Madinah di Mekah. Beda jeung di urang kok cenah subur di urang tapi cenah eta. Kumaha cenah Kang? Simkuring heureuyang ngawangar teh. Aya di dieu mah teh ye di Mekah mah di Madinah, taneuhna kuat, tanahna kuat, manah pendudukna kieu. Aya di urang mah di Indonesia tanahna labil, manah pendudukna ge labil. Sehingga lamun aya proyek di urang mah jadi sabarata teh hiji aya proyek jangka panjang, kadua aya proyek jangka dapur, kadua aya proyek jangka pesak. Demata jalan dibangun teh 1 tahun 2 tahun halus ka 3 tahun nama rusak. Yang namanya jalan ningali jalan di dieu sae katinggalan musim goreng. Itu ente aspal plastik. Engalkeun tapi insya ya bisa. Asal programnya program jangka panjang, anggaran masuk, ulah dibagi-bagi program jangka panjang, program jangka pesak, program jangka dapur. Eta kayak kadua, ya kayak di Mekah makin. Ayo jelema mah sareng duraka mah aya. Di Mekah duraka aya. Bahkan pang badir-badirna budak adalah budak Mekah, saha Mang Ohol.
Ya Abu Jahal. Di Mesir kapan eta aya nu pangbader-baderna saha Mang Oong. Saha? Firaun. Di Indonesia mah teu aya Mang Oong. Nu doraka mah aya di mana-mana oge. Termasuk di Mekah, termasuk di Madinah. Nah, beda. Aya di Indonesia mah, aya di Mekah mah hukum Allah, hukum Islam dijadikan dasar kehidupan bernegara. Sadaya nu doraka aya kene. Berarti ngahormatkan hukum Allah. Mengakui sanajan pelanggaran mah aya wae. Ladang ngahormat dijadikan hukum dasar kehidupan manusia. Ongkoh terjadi mulak terong tetapi ladang sedikit. Leunca ladang jauh baku aduh menikot arageun. Ari Indonesia anggotana subur tapi cabe mahal. Non soalnya mayoritas umat muslimin di Indonesia leres terbesar sedunia, tapi umat muslimin Indonesia geus beureum kafir mah diasongan dua pilihan. Hei bangsa Indonesia termasuk kesusahan umat muslimin ada dua pilihan, pilih ku anjeun. Nah anjeun rek milih kudanya, rek milih kudaan. Rek milih kudanya, rek milih kudaan. Tada milih nanti kudaan. Ditanya kenapa temilih kudanya? Sieun, kunaon sieun? Ngaberengengeng. Padahal ngaberengeng na kuda teu tanda hirup. Lamun kuda hirup bisa dipakai kendaraan, bikin mencapai tujuan. Tapi mau memilih Indonesia geus poho kafir mah. Umat muslimin dia mungkin. Milih nanti kudaan, kunaon milih kudaan? Eta pedang uget-ugetan disangkana maju padahal ngajedong. Kenapa dong? Tah bedana Indonesia teh gitu. Mayoritas umat muslimin tapi sieun ku Islam. Mayoritas umat muslimin tapi sieun ku hukum Allah. Dibaca iya kosong. Tapi realitasnya seperti ini. Di Mekah sanajan nu doraka aya keneh tapi ngahormatkan hukum Allah sehingga hukum Allah dijadikan dasar kehidupan di kemasyarakatan. Nu matak diberkahkeun ku Allah di mana-mana. Di Mekah mah cacak ngahormat unggul kalau diberi ngamakeun. Di Indonesia ongkoh tanah nasubur tapi rakyatna hirupna teu makmur. Ari Mekah mah tanah nan teu subur tapi hirup rakyatna naon? Makmur. Beda nama eta. Nu iqradun an dzikri fa inna lahu ma'isyata dhanka. Urang tarik kesimpulan dari jam nomor ka-4 5 mah mun yang dilapangkeun urang hirup ulah ngabalir tina Al-Qur'an jeung hukum Allah sakitu. Leres tidak? Kagenep mah dikri teh ilmu. Pasalu ahla dikri aya ahal ilmi deh. Tek anjeun bertanya soal hukum ka ahli dikri teh ahli ilmu. Kan itu. Ilmu. Dan ilmu teh pasadayana maksud ilmu dia adalah ilmu agama, hukum agama sebagai hukum dasar. Upami pengetahuan umum itu adalah termasuk kitab wadok. Upami hukum-hukum dasar di pesantren itu adalah hukum kitab taklif. Upami sekolah itu adalah kitab wadok. Kolaborasi ke kanggo ulangna. Aya nama umat muslimin khususnya di Indonesia kabaruhulan ku kitab wadok. Kalengitan ku kitab taklif. Cirina ada sekolah umum alhamdulillah seperti itu. Dan sekolah yang pendidikan agama ambil dari ngampung. TK Al-Quran, TKA, TPA, DTA, Majlis Taklim, Pondok Pasantren dari ngampung. Terus ini kalau orang dia mah ulah terbih di masjid, ulah terbih di kiai, mangurkeun agama, kasih ujian sami. Jadi dikri itu adalah ilmu. Ulah disapirakeun pendidikan agama. Pajukeun hirupkeun majlis taklim, pajukeun diniyah, pajukeun naon tah. TK Al-Qur'an, taman pendidikan Al-Qur'an. Insyaallah. Terus urang ingalah. Lamun teu kitu urang ngabekeun pendidikan agama, jon ka insyaallah. Katujuh. Tujuh mah dikri teh Lauhil Mahfuz. Tapi dimaksud Lauhil Mahfuz dia adalah halna mimbat bi itlaqil nabi sallallahu.
jadi dibahasakeun mahalna teu maksud halna majajan mursalan mimba biitlaqil mahal wa iratil hal ngabalieur tina lohil mahfud teh ngabalieur tina catatan nu aya di lohil mahfud ngabalieur tina qadar Allah keputusan Allah kaeta lamun dia mengabalieur tina keputusan Allah don ka rupak hirupna jadi urang simpulkeun lah ayo urang belajar urang memperhatikan pageuing Allah salat eling ka Allah Quran perhatoskeun hukum-hukum Allah perhatoskeun ilmu tempat ilmu perhatoskeun oge keputusan Allah urang kedah diimanikeun ditampi insyaallah urang bakal dibebaskeun tina kesempitan hirup rumah tangga menata kehidupan bermasyarakat sami bae insyaallah kuncina urang ulah berparing tina zikri nu isina 7 tadi akhirna simkuring ngadoakeun kapanganten mudah-mudahan panjang yuswa sarehat salamet oge sadayana masyarakatna para kiaina pemerintahna terutama di dia Magaduh Paku masih kene fresh 31 tahun Pak luar biasa menuju pengbengan sanes kampung didoakeun mudah-mudahan satataosna dibimbing ku hidayah taufik Allah upami kitu bakal dimudahkeun ku Allah Subhanahu wa taala doa mudah-mudahan terakhir doa mudah-mudahan urang badai cepat berlalu corona betul-betul dinyatakan bebas di seluruh permukaan Nusantara oge umumna dunia ini tapi yang paling penting urang tetap sing paduh agama paduh keimanan tingkatkeun katakwaan insyaallah urang bakal dilindungi ku Allah Subhanahu wa taala amin kitu Bapak hapunten kasuhun kakirangan sinaran kalangkunganana eta kalepatan kailatan simkuring nuleresna ti Allah nulepatna kabodan simkuring doa terakhir hiji Bapak Ibu sadaya dipanjangkeun yuswa Allah selamat dunia akhirat sehat jasad sehat mana turunan soleh soleha kasab hasil untung beri pinuh kubarokah maut husnul khatimah ini magfirah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.